Dorna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha dulur dararaman sadayana. Ieu mah bade curhat. Sok kaluman dina hiji pegawean aya Dorna. Nu ngador ka mana-mana nya mudah-mudahan urang mah tinggal lauk. Gegedor gawe teh capek. Capek hate sagalana. Isuk jedur berang burit. Da gening geus kuduna. Balad-balad du aya. Awas kade aya Dorna. Ulah kaget, ulah heran. Ulah nanyakeun rupana. Bisi jadi masalah. Bisi jadi fitnah. Ulah turut campur sabab osok aya Dorna. Awas aya Dorna. Wayahna kudu waspada. Biwirna matak cilaka. Lecebrek ka mana-mana. Awas aya Dorna. Wayahna kudu waspada. Biwirna matak cilaka. Lecebrek ka mana-mana. Saha Dornana saha cik. Mana Dornana cik mana tudukeun. Saha Dornana lupuguh mah diwir ngador ka mana-mana. Ah, cing jara raut ngapar itu kan. Asa aneh mikiran ku jaman ayona. Jaba asuk ke hese, make duit deh gitu kan. Ya weh dalam ruang itu mudah-mudahan HL. Engat, di kontak. Yang tinggal ketemu karyawan kontrak nama tahunan. Yang engat, weh pengangkatan karyawan tetap. Ya mah, berdaya pengangkatan di akhir tengah sebulan. Gegedor gawe teh capek. Capek hate sagalana. Isuk jedur berang burit. Da gening ngeus kuduna. Kabalad-balad nu aya. Awas kade aya Dorna. Ulah kaget, ulah heran. Ulah nanyakeun rupana. Bisi jadi masalah. Bisi jadi fitnah. Ulah turut campur sabab osok aya Dorna. Awas aya Dorna. Wayahna kudu waspada. Biwirna matak cilaka. Lecebrek ka mana-mana. Awas aya Dorna. Wayahna kudu waspada. Biwirna matak cilaka. Lecebrek ka mana-mana. Saha Dornana paduli. Mana Dornana paduli aima. Saha Dornana nupuguh mah. Biwirna dor ka mana-mana.